Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa patepang dangu deui tiasa sasarangan deui sok sanes mong di jaman tarang kalangkungan channel Sisma Bake Kok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang leres kini hancar dongeng nu katunda dina dinten kamari jejerna nyaetana rumingkang dina dinten ayeuna teh bagian anu ka31. Mudah-mudahan kada ieu acara dongeng sunatis sing ngajantankeun panglipur kalbu panggebrah manah hiburan kaum mitra-mitra sadayana di mana wae ayana. Nah, nu sami-sami mika cinta tur mikasep kana seni budaya Sunda. Eta-eta ngamumule seni urang, seni tradisional Sunda. Mitra, supaya tu yang kolong tinggal waktos, mangga turang dilajengkan hidung yang Sunda teh, bilu jengkan dangukun, bilu jeng manco, tina apena, sewang-sewangan, prung. Para mitra kaum dangu sadaya. Pak Karim anu ningali pamajikan anak anu berubah arah ayeuna. Seolah-olah teu boga dosa. Seolah-olah teu boga masalah. Nosok padahal geus pernah ngusir lalaki nu aya di hareupeunana. Nyatana Elman. Taliandra harita ku tiba tunggul we. Ngadengi omongan indungna harita nu bar terus ka ditu ka dieu. Pak Karim anu nangtung harita nu antukna di tadiuk lantaran tidak tadi Pak Karim hungkul nu cenang diuk teh lantaran kaburu ningali pamajikan anak anu jadi ujug-ujug asa enek we geus puguh heueuh pamajikan anak teh anu ngusir tapi seolah-olah pamajikan anak anu teu pernah itu jeung ieuna jelengkeun Elman harita anu netep seukeut ka Saliandra anu tungkul. Cenah hatena ngarasa karunya oge ka Saliandra lantaran manehna oge pernah. Naon boga hate sebenarnya ka Saliandra teh tadina hampir-hampiran we dirina arek ngomong ka Saliandra. Tapi kaburu Saliandra geus jeung Deko. Jadi Elman oge berubah arah. Manehna mika cinta. Kawan wajah anu geus lila kapendam. Nyaetana Clarissa Cynthia jiwa noja anu anggun make kacamata tur anu teu gaul anu loba anu ngincer tapi ningali statusna Clarissa anu memang di bawah standar lah kasebutkeun jadi nu ngincer oge paling oge kurang ngamanfaatkeun Clarissa ngan untungna Clarissa anu sifat anu sikepna acuh tur bisa ngajaga dina segala rupana teu gampang nerima lalaki. Pak Karim, duduk. Iya Pak. Pak Karim nantuk narita duduk, antara titah kumardian. Kuma perusahaan Pak Karim ayeuna. Ya gitu Pak. Ayeuna. Ya, bisa disebut rada turun perusahaan Tepukuge. Oh, ningali. Perusahaan Bapak, perusahaan anu dicepeng ku Bapak lumayan sae, Pak. Ya, itulah. Nuansa perusahaan anu hasil kerja keras sampai ayeuna membuahkan hasil anu cukup lumayan signifikan. Ya. Alhamdulillah sih. Ya. Bagus sih, Pak. Cik Pak Karim harita.
lain deh ijung jadi pemajikan anak harita anu pok ngomong harita nanya karena jadi arata nanya ka lalaki nu pernah diusir nak kemana anak Elman mohon bu Elman kunaon teh ka bumi deui atuh teh waktos bu guge pergi katunggu penting ku si kasibukan nyanya tuh dah ini mah nyanya tuh pasti Ras kumaha kuliah na ayeuna? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah ayeuna mah Elman teh kapanan pos kawitan diangkat di perusahaan Benetti ayeuna teh. Hah? Perusahaan Benetti? Maksana perusahaan Benetti kan anu ibuna Mardian. Maksana teh anu ibuna Elman. Terus iya. Harita. Ibu Meti nu neuteup seukeut harita ka wanoja anu geulis rancun itu udah aya digigireun Elman. Iya, ibuna Elman. Ibuna Elman masih muda. Iya, masih muda. Nah, pangkin Rika. Rika, Rita beri asam gendengan. Janten, ibuna Elman teh. Ibu Meti baru rata-rata ke Kenca, ke Katuhu. Ningali ke Sania. Ningali di ke Rika. Abdi ibu Nasami, namun abdi mah ibu Kawalon. Abdi anu kadua, teras ieu anu kahiji. Centen. Mardian barang ada yang kawas kitu hari tahatena reuwas. Sabab tetela wanoja anu memang atanapi awewe anu memang pernah dijadikan pemajikan anak 20 tahun ka tukang teh. Ayeuna disebutkeun pemajikan anu kahiji, upamajikan asli manahanana nya teh Sania. Mardian hari teu ngareret ka Sania. Deungeun direret hari teu ngadon mangut bari imut ngagelenyu, nyepengan kana leungeunna Mardian. Mardian anu karasa ngageleter hatena. Atanapi leungeunna sabab teu nyangka pemajikan anak anu ngakukeun yen Arika teh anu kahiji. Dina hatena Mardian hayang tepok ngomong. Arika, di aku kena anu kahiji. Kumaha bi pikiran anak Sania? Aneh. Janten Mardian gaduh-gaduh. Wah ibu pangitanannya. Ya gitulah. Ayeuna Mardian teh pada di dina dinten tadi teh pantes diangkat janten CEO di perusahaan Benetti. Oh, perusahaan Benetti. Dengkeun manehna apal. Bapak Nadeko teh digawe di perusahaan Benetti. Kekeke. Berarti kena sareng Pak Deko. Maksan teh Pak Yanto. Tangtos Pak Yanto teh. Pak Yanto teh nu mananya? Lagi abdi kirang terang sih di perusahaan Benetti mah. Tangtos anu terang mah nyaeta na teh Rika. Rika anu tungkul hatena deg-degan antar karanan teh wadi neuteup ka teh ka Sania. Teh Pak Yanto terang. Surna Ibu Benti. Ibu Meti terangin ke Pak Yanto. Pak Yanto, Om Pak Yanto di perusahaan Benetti mangrupikeun asisten pribadi abdi. Berarti asisten pribadina Elman. Gebeg. Kabeh ngarenya kaget. Tetela, nudi agung-agung teh Deko anakna salah sahiji kekentong di perusahaan Benetti
masih keneh di bawah Elman. Hiji lalaki nu pernah diusir kulantaran make motor bekcu. Oh, janten Pak Yanto teh aya naman asisten pribadina Cang Elman kitu. Insyaallah, Bu. Cang Elman harita bari imut yang gedenyo. Sedengkeun panonna Elman harita anu ngareret ku juru panonna ningali ka Saliandra anu tungkul harita teu wani neuteuk. Era nakaranan Saliandra ku Elman, era ku keluargana. Ningali polah nu jadi inungna kawas kitu, engko berepes we terus dia tadi ngomong. Pak Mardian, Bu Sania, oge. Bu Arika, rupi nama. Abdi bade uyeula ieu teh. Nah bade uyeula kapanan teh acan tuang pengin tenan. Kalarasan atos nembe teh di pas ningali bapak nya langsung nyamperin ka dieu kitu. Oh. Ya atuh pada mangke deui we ngobrol deula. Cik Mardian harita kosong ieu abdi aya bujengan puyeuh teh. Oh kitunya mohon matu mah. Pusannya abdi panggilan mangga teh lah yeuh. Bade uyeuh lah yeuh. Oh pada mangke deui atuh pak. Muhur ayo hoyong mah ieu teh. Tanona keranan ieu teh. Nu tos lami teh panak sareng Pak Mardian tapi kumaha deui atuh. Insyaallah lah. Sanes waktu sareng tiasa patepang deui. Bu, ayo tuh. Bu Meti harita anu ngariret kana jadi salakina teu panuju salakina anu ngajak balik teh. Sabenerna mah manehna oge mung bali. Pak Karim teh aya ngobrol panjang lebar jeung pamardian perusahaan anak. Nanti anu buka perusahaan anu nanjir cepet di basana di kota Bandung. Bukan yang sugan ngantar manena sealiran kasebut kenana. Bukan yang sugan we pamardian ngajak kerjasama itu jeung ieu na. Karena jadi tentu oge pamardian teh mangrupakeun salah sahiji pemimpin perusahaan di nuansa grup. Antukna harita sararea cengkat. Kabeh keluarga Mardian oge harita cengkat. Sedengkeun Saliandra harita sama ini harita pamitan ka Elman. Elman. Puntennya Kang. Terus kaganggu panginten. Antu teu kaganggu ieu. Ya kana tricana kunaon? Antu. Cek Saliandra harita bari geus nampeu dina panon piceurikeun, inget cerit we harita. Terus kajongkolkeun indungna harita dibebas-bebas kena mangkok geura aya di dinya. Ngan pada dasar kumaha? Tangis pamitan sarada salaman. Sedengkeun Saliandra basun tangan weh seperti biasa. Kenceling sarare harita init, Saliandra panghilana harita tengah ngacir init, lempang tutur ke atanapi kegancangan. Sedengkeun Mardian anu neuteup tingkahna Saliandra harita reta harita ka Elman. Elman, mun pa. Memang Elman eueuna naon jeung Saliandra? Teda naon sih pak Elman sang Saliandra mau rencana nunggu di kampus terus kemari dibawa nya tengah aja sih gak pernah di jalan gitu. Mang Elman pernah ke imah nak gitu Eksania kantos sih mah tapi delami sih atau kita tajan kantos masuk. Emang ku naon? Nyata yang seuri sih mah. Arika Arita no ngareret. Emang aya naon gitu? Arika Arita nanti tadi jempe aina jempe. Atrapi aina mah ngomong. Ah jeneng kieu mah. Tapi kan suka ngomong kotor jelek baik Jul. Nya. Teu sania deui. Ini jiwa waktu sabi kan kayak jajapkan Saliandra kan ngomong terbaik juga terus abis dicerahkan usaha ibu Betty
dicarekan pedah. Ya, bayangna kan. Pengintaran abi nganggo mobil gitu. Ah, rupa-rupa wae yang geus wah bae weh. Jadi ayeuna ya Elman ada hubungan jeung Saliandra. Tapi kan tinggalina Saliandra sih kan sedihna keranan. Aduh kasih abi pas malam mingguan kemari ke Tepang. Tepang sareng Saliandra nuju sareng pamaget nemuina Deko rencana abi di kampus sih, Pak. Yang geus atulah. Geus teu kudu di yeukeun deui meureunan mata kitu oge rencana meureun. Piksania harita. Sedengkeun Sania nu ngareret harita ka Arika nu tungkul geus siga nu seung arek ngomong teh lantaran tadi geus disebutkeun pamajikan. Pok harita Sania ngomong. Arika? Sania. Kunaon itu ngomong wae? Teu nanaon da. Ceksan ceksa Arika harita. Ret anak nang reret. Ah, kunaon? Mati da mang. Henteu, mama teu nanaon. Cek Arika harita. Lain ku masalah damang tidak mangna hatena nu ngageter lantaran manehna disebutkeun pemajikan anu pertama. Memang nya pemajikan pertama tapi dia geus cerai gitu. Tapi deui kakunaon perasaan anu dag dihidung teu puguh rasa. Sedengkeun Mardian harita nu maling-maling we neuteup harita ka Arika. Tina hati letikna Mardian anu karasa karunya ka Arika. Lantaran katingali ayeunan teu gairah kawas dibaheula. Ayeuna mah cicing geus tumungkul babagan anu eran terus segana karanan kumaranahna duaan jeung Sania. Karunya oge aing ka Arika. Lamun ningali kieuna mah. Tapi da aing oge lain pang pegerkeun lain pang naonkeun ku Arika. Walatan gengsi we manehna panangkeun aing jiga nama. Tapi kunaon hati aing jadi tepu rasa jeung deg-degan kawas kieu di pabangi jeung Arika. Cik Mardian harita bari nyeungeut rokona. Mardian anu ngilangkeun rasa anu nyariara dina hatena ku jalan ngarokok we meureunan. Sania harita pok ngomong bari ningali jam lantaran geus katingali jam lumayan geus peuting jam sedam dalapanan. Ah, kumaha ini mere? Mulang ayeuna wae. Ya, mulang ayeuna wae lah. Da geus peuting ongkoh, dahar geus, tanaon geus. Elman? Elman rek mulang ka mana? Ti bapana harita bari parjul panon harita ngareret ka ari kana tungkul. Tapi nama Elman bari ngajajapkeun mama. Terus mere bonok di itu pangintenan. Oh, nyatena naon atuh haritena? Berarti bapak, bapak jeung mama Sania meureun mulang ka itu. Mohon. Nya karunya oge tuh si Jawa meureunan. Bisi ngarep-ngarep geus lila teuing ah. Iya tuh, Arika. Arika mulang jeung Elman nya. Nya Sania. Cek Arika harita. Bari tetep tungkul harita teu wani neuteup ka Sania. Sedengkeun Sania anu surti harita tuh bae omong we. Sararea jung nangtung harita leumpang sanggeus mayar. Sararea harita muru ka parkiran. Sanggeus aya di parkiran. Sania harita pok ngomong bari ngaleng ka Arika. Arika. Sania. Ampurannya bari ngomong kaos kitu kaget murin ka Arika nya. Cek Arika teu nemalan harita ku tiba imut we ngagelenya. Ya, teu nanaon. Cek Arika harita. Rika. Nya Sania. Kira-kira urang ketemuan jeung duaan yuk. Arika nu ngareret. Emang aya naon kitu? Henteu, aya ngobrol we. Urang geus lila kan teu ngobrol-ngobrol. Oh. Insyaallah. Cek Arika harita. Mah, ayo. Cek Mardian harita nan ngagerowan. Pari ngoreleng asup kana jero mobil sedengkeun panona. Mardian harita nu ngareret ka Arika. Nu kasebenerna ngoko beneran Arika harita keur melong. Tep. Dua nana padu amprok harita. Kurunyud. Jadi ibarat istri kanu koslet suara harita.
dua anak ting balius sabar harita. Mardian anu antukna harita ngahurungkeun mobil, miceun rasa dina dadana ku jalan ngahurungkeun mobil. Sedengkeun arika oge harita init asup kana jero mobil geus dipangmukakeun kudu jadi anakna nya teh Elman. Dua anak harita mararaju ngaluar ti parkiran sanggeus malalayar. Hiji init ke belah kulon, hiji init ke belah wetan. Sebab memang henteu saarah. Hiji disuka jadi, anu hijina nyaeta tangtuna di daerah Palasari beureunan. Canggeus puguh kitu masararea harita init papisah. Rika dina mobil teu ngomong sakemeng oge pikiran anak asa inget kawe kalaki anu pernah hirup jeung manehanna. Bapana Elman. Ok Elman harita ningali indungna anu aleum sapada harita. Anu ngomong kana jadi indungna. Mah. Mah. Mama kunaon mah? Rika anu digeroan kana jadi anakna harita nu keur anteng ngalamun. Dengar jawab ieu. Mah. Elman, naon Elman? Hah? Pada naon? Mama kunaon ngalamun wae? Teu mama teu ngalamun da. Mama bau ngalamun. Ngalamun papa. Elman, naon sih? Risuk na naon teh? Jika Rika di depan rumpa gerempeng tur era parada anak karana berem banget tau ya ketinggali. Jadi kan Elman anu ngahirin jadi indung nari tengah seri. Dan bahaya tuh pak. Ma, ngamutan bapak oge. Memasannya oge dah bager. Naon Elman ah. Untuk ah. Jalan suka tuh. Ini laun kiyo jalan teh mama geus tunuh teu kuat ye. Cek Rika harita bari ladak temadak nyarane harita padahal mah datina naon. Ngan pada era kudu jadi anak we harita digonyak. Dengan Elman harita nu surti jiga nama. Elman teh geus dewasa lain budak kemari sore. Surti kenu pikiran jadi indungna. Elman keur tiba imut we ngagelenyung harita bari ngali ngareret dina kaca spion. Kudu jadi indungna harita. Indungna anu ningali anak nang reretan ka manehna harita deg-degan hatena pura-pura we pepeureuman sare harita manehna mah supaya entong ngaloba omong anakna ka manehna na daera na kanana atuh da bieu ge beureum beungeut teh jadengkeun sania harita nu nyarane kana tak-tak nu jadi salakina jeung geus karolot kitu oge daeun geulis jeung nu kasep mesra we atuh da pah. Rika sih kebudak ngoranya apa ya? Ya gitu weh. Cik Mardian hari tanah coba omong. Antara ek nyebutkan nyak ke saksian pajar ke naksir. Ek nyebutkan itu dan memang nyak. Mana enak guys nyaho. Lebih gilis sih pak. Emang kunaon gitu. Cik Mardian. Apa naksirnya? Astagfirullahaladzim. Kunaon sania? Mun kitu tah. Pantes ah, sekolot. Cik Mardian harita bari ngabalirkeun beungeutna. Lantaran teuing kunaon asa katohoyan hatena, padahal mah da heueuh. Manehna teh naksir sabenerna mah. Aba potongan. Tapi da ari disebutkeun ku sania, mana kusebutkeun pamajikanana embung manehna teh. Lempang-pangna mah sok sieun ngagores we kana hatena sania. Ah. Mun bapa nikah ka Rika mama dah setuju dah. Berarti mereka pengen nyerus gitu ah. Nah ada ikhlas pak mama mah. Tania. Enten daripada aja nak. Rika kerunya pasti dah emutan nama Rika ke Sami cak Akang. Rika pengen nyerus gitu ah. Kenaan gitu kan mohon akan nginaksir kan Rika ini harus gitu jawab nu jujur walaupun jujur akan naksir kan Rika Sania nyaris naga ikut terus nyebat kena Rika terus deh nikah weh berhadim Sania ting gitu ah Akang om kena jujur memang naksir sih. Akang tidak bisa ngebohongan karena diri Akang. Tuh kan. Tapi Akang mana mungkin Akang biasa midua hati ka Sania istri Akang, anusa.
komisen yang setuju kumaha. Tania, tinggal nyaris gitu. Jadi terus kencuri. Kemana dia terus kencuri, buge? Emang Tania terus terseneng kakang, terus terbogoh kakang. Tania tuh bogoh pisan kakang. Daripada akang ayah nangin butar unsana sanes. Tania lebih hade. Akang nikah diserang. Rika. Tania madarela. Ridho lillahi ta'ala. Astagfirullahaladzim Tania. Kedua emutan di mana sih? Yang kedua emutan itu di mana-mana, tina hati nurani Tania. Mardian cepe hari tetap ngomong deui. Itu kan gue jadi pemajikan anak. Bingung ek nggak nyakin kumaha, tengah nyakin oke kumaha. Antuk nak menahan aja pejempe. Mobil anu nyemprung harita kaya anu simpe sedengken sania mah harita anu nyerane we dina tak-tak nak mesra anak keranan kong sirila harita mobil ges asup ke pekarangan imana ges di pemuka pemukakan ke security lantaran ges nelpon di kejauhan kene barang datang harita disampirkan langsung kudu jadi anak nanya tanah jahwa lantaran kesal jahwa harita ges konggoler ges itu jeng iya nate ingku naon dari kegepan matara kudu jadi inung jeng bapak teh. Tapi lamun eueuh mah da anger we sok rasa kesel karena keur Jawa. Jawa harita nyangsung nyambut. Mamang cung papa kunaon sih meni lamina keranan? Jawa harita bari nangtung cemerut. Jawa gelis. Mama kan aya meeting sareng papa. Nen wajar. Mama pulang malam. Ya bagus makan. Tos tapi dah raus tuh ya mama. Jawa harita. Bisa terus na awak anu jangkung tah harita besar wajeng jadi inungna malah lebih jangkung tibatan inungna Jawa teh. Harita di kaleng kudu jadi inungna. Ya. Makan deui. Tos ah. Kang Elman ka mana? Kang Elman teh ayeuna cucu ka Mama Arika. Mama Arika. Emang sarang Mama Arika dituna. Nya di Mama Arika. Yap, Jawa Arita jempek. Lihat kan jadi bapak anak Arita. Anu langsung diuk ke bahu hai Arita. Beri muka kancing jasna. Ah. Jawa Arita beri langsung aku loyor. Nggak deketan kek diuki gila jadi bapak anak. Enaun. Jadi bapak anak beri ngusapan Arita kena buk Jawa. Anu itu pakai kerudung dari imah. Jawa, beri izin sekolah. Emang pada naon? Izin sekolah terke mana? Mau sekolah seberapa hari? Ya, 2 hari bepa. Emang rek mana? Jawa, ya acara sih pa, rencangan. Jawa, emang rek rencangan ke mana? Ya, itu kemana-mana sih, mah. Karena hantu kemana-mana lagi jengte sekolah segala. Maksudnya, mungkin sekedar jalan-jalan gitu. Rencangan saha, rencangan berduk-berduk sekolah. Baturan atau saha. Mohon sih, mah. Jawa bari tunggu. Ini unggah nukerungah di tengah di Jawa. Nampak rumah nanar ada beda. Ini bari rim. Jawa. Mama, tapi kur jalan-jalan hungku, kudu minta izin mah. Mama tengizinan sako, tengizinan ah. Kayak gitu mah. Tapi mah. Jawa. Jawa ke kakak siji. Jawa dia kemana? Kayak jalan-jalan yang saha. Pasti jalan lagi kan? Ah, mama. Nah, sering ada rencangan, mama. Nyari rencangan saha, apa ya, atau mau get. Istri teman mau nggak? Istri sih mah. Jawa nu ragu hari tengah jawabna. Jawa, bapak sebenarnya mah itu masalah. Jawa pre, tapi kan sih ingat. Jawa ayeuna kelas hiji, sekedeng dia naik kelas 2. Aduh tangtuna.
kaganggu pelajaran. Engke we, amun arek jalan-jalan bapak tengah larang ek jalan-jalan jeung sareng ka hiji ek jeung lalaki ek jeung awewe oge teu masalah. Ka hiji. Hiji naon, Pa? Ka hiji jalan mana bageur. Kadua-duana utang tuna we tanggung jawab dina segala rupa namun ngajak jalan-jalan ka sawah ka jahwa itu jeung yeuna. Bageur si Panda jalmi nama. Bagir, maksud kamu? Jangan jawabnya bagir pak, mah. Jawab ke kamarnya banyak. Jawab celahan celingi hari itu. Asal kebolosan murid mana anak paket ku atau? Nuantuk na jawab hari itu cengkat. Inung na hari itu nutup sedikit karena tong jawab nu gambar ciri ini tinggal kita tapi tempatan. Aduh, nah si ini mah kejeng ngomong segala rupa deh. Dasar. Ip Jawa mah maka makan sorangan harita. Sedangkan indungna harita ngareret kana jadi salakina. Bari go godeg. Nak papa lebih ka kitu na. Nya teu beda ti indungna we meureunan. Naon? Nyalakeun ka indung bertulung benten naon oge? Jaksania harita. Cik Mardian harita ni sirina beda. Siri jahat. Tanian geus kadenge Siri kawas kitu langsung yang ngebecir init. Lantaran geus pasti bakal mentan nu aneh-aneh lamun geus aya kana kejadian kawas kitu teh. Sania nu langsung asup ka kamarna dituturkeun kudu jadi salakina. Para mitra kaum dangu sadayana. Kacaturkeun isukanana. Mardian anu ini ti mana nu jadi indungna asli nyaeta Arika. Nu tatela di mana Arika teh geus loba pakaian tangtuna we geus dipangbeulikeun ku Arika. Mardian? Mun mah Taris Mardian atau penginten Elman. Ah ya Allah. Mama aku nangan sih emut wek apa-apa. Nanti Elman nangan tete emut iungan rarasaan gitu maksudnya teh. Elman hari tenun netep inungan duit tetep hari tengah balikin banget na. Terus seterusnya Elman hari tenun imut ngerenyum. Ma Pami mama apa-apa deui. Ya gue ini apa-apa. Adian ngadukung. Elman ngadukung. Elman, naon jadi segitu ah. Mama itu naon-naon dah serang papa kamu. Serang papa Elman itu naon dah. Ya sih, dia naon-naon. Oke, ma. Elman ngadukung. Tapi dina jalan lu saya tang terus nama. Elman, terus ah. Nyaris segitu segala rupiah. Arika, Arita nu. Era parada terbereum beungeutna dikitukeun kudu jadi anak teh. Sedangkan Elman dikitukeun hari teh kudu pangaeh we Siri kana jadi mama. Teh kuliah. Kapan lagi? Yuk bareng jeung mama yuk. Ya ayo teh mah. Elman hari teh ngaleng jadi mamahna. Anu awakna geus jangkung badag. Indungna kur samet punakna we harita. Elman harita nu geuk diuk di satukangeun meja makan. Pi. Mohonan. Teh lalap-lalapan bi.
Parasan laba-laban teh acan ngagaleuh kapan nanti pasar kamari teh ka pasar kalerasan geuningan. Oh, nyantos satu kimah. Antukna dua nana hari terada lahar, mani para ronyona kararan isuk-isuk sarapan. Mama mereka kantor mah. Oh, mereka naon ka kantor kapan hidup anu nyepeng naon ge mah nya mama nu ka kantor. Pilih we mah. Henteu, mama mentu moal ka mana-mana aya di imah. Kamu ke papa? Terus diberi uang jajan. Hari pasien nanti ya, mah. Oh. Ya, begitu, mah. Saya ke ATM di mamahnya. Mah. Jika tiba pakai terasa F. Nggak duit, mah. Hari itu. Bari ningali, bari nyodorkan ATM anu mangrupakeun Supreme Black. Eta ATM anu memang luar biasa. ATM sakti kasebutkeun anu terbeak duitna. Entar eta ATM teh ATM perusahaan kasebutkeun anu langsung. Tos we simpen heula ka mamah ya. Gampilah. Ih, ieu mah kudu ku kamu dicekala. Sabab perusahaan dicepengin ku kamu. Yeuh. Peng. Duh, mah. Cepeng, usaha di cepengku kamu, jadi segala rupa naik naik di kamu. Oh, nyantos satuku elma di cepeng mahnya. Nyantos apa tergantung kamu, enama. Kek digunakan naon ku kamu, terserah kamu. Duit-duit kamu, perusahaan-perusahaan kamu. Perusahaan Elman. Mama kita gak boga-boga. Ah, belum bisa nanti, mah. Ya. Kamu kis boga kabogo. Alasan mah, hari ini caket pantas saya. Ya, kenal kita tuh ke mama. Kenal suganti awin kemarite ya. Anes mah, berbeda rencangan kawit sama Elman oge naksir sih. Kayak Elman tera-era hari itu. Terus? Nanti ada sana aja, nanti aduh ke Bogor namanya dekor rencangan Elman kayaknya sih. Oh, ya baik, kita naon. Mah, mama tega ngomotan dari papanya. Nah, Cik Elman. Cik Elman, hari tadi nyengir. Seterusnya, Elman pamitan sentangan kada jadi indungna. Indungna anu nangtung hari tadi gemes tengkaran kada jadi anak. Naku kasep, nah, pang-pang nama. Manena bangga buka anak anu kasep tercenggung pada gawas gitu. Ina komodai ke Jepang perusahaan. Berharap indungna teh, perusahaan dicekal ku Elman tangtu naku jadi anak manahana. Sarua tangan dingin kawas jadi bapak, nah, baheula. Elman anu ngagunakeun mobil aya nama lain anu koneng tapi aya nama mobil anu biru. Biru metalik hari teu ngejreng na karanan. Gerung hari teu mobil ngegerung. Mobil-mobil diacak ku Elman aya nama. Kemari warna beureum aya na warna koneng. Naon teh aya na anu warna biru. Jeung nu koneng ti kamari na sok dipake. Elman hari teu nyemplung init nuju tangtuna oge ka Ancol, daerah Ancol. Hari ngajemput anu jadi bebene hatena nyaetana Clarissa Cynthia. Kabeneran Clarissa Cynthia dina waktu harita keur pakpik-pek wae manehna da sok biasa ngajual nasi goreng, nasi koneng nepi ka jam 8 wae mah. Samemeh init ka sakola setengah 8 lah. Samemeh init ka kampus teh manehna ngaraheula duit. Lumayan nya bisa aya keur ongkos. Keur bensin da manehna sok mah motor otomatik. Tenajan motor metik anu jadul kasebutkeun jaman bareto, motor metik na teu panggeulana aya we meureunan. Kumanehna masih dipake keneh we da memang teu dipake lumpat, terang mogok di jalan teh. Keplek we jug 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 kitu. Elman harita nu ningali bebeneuna anu keur pakpik-pek harita. Nu ngaladangan nu datang ka dinya teh bapa-bapa unggul we, semadep tukang becan we di dinya. Jadi geus langanan deui harita bari jeung ngobrol itu jeung ieuna geus teu aneh. Aya sesekali meureunan barudak anu kos di dinya buah anu kuliahan buah anu itu sok mah aja tapi dana-dana di dinya ngan pada cukup apal we atoheun barudak teh barudak pamuda teh lamun cek ningali nu geulis harita ngaladangan teh lain ku masalah meulina meulina teuing pamandanganna we nu matak menggiurkan kitu ceuk barudak teh Elman harita anu ngagerungkeun mobil lantaran aya dipaehan. Sararea ngareret karena mobil hari tanu ireun mewah na karanan biru metalik. Sedengkeun
Farisa harita barang ningali mobil anu ganti deui nu disupiran ku Elman. Oke bengong wae. Sebab Farisa can apaleun sabenerna Elman teh saha? Sebab manehna can pernah dibawa jeung Elman oge teu pernah nyaritakeun saha Elman sabenerna. Bisa ngajing ke Lisa? Elman? Elman ada sarapan? Alasan Elman atau sarapan? Oh. Mangkat jam seberapa ke kampus? Kedap dikang 10 menitan dari iya pamang dah. Enu kena tuangkan ya. Bapak-bapak merupakan tukang beca di tengah rakyat keratang tunan Elman. Anu masih kena nangtung? Cari kang, yang ada mau kopi lah. Kayak harita Elman di yuk. Sedangkan Clarissa nulungnya lentik harita langsung weni nyuk kopi. Sor dibikin ke Elman. Enggak kan? Sakit cekap cahin ha? Cekap pisan. Jika Elman harita pada imut yang gelenyuk, seluk harita hatena. Clarissa rudak diguk sepada harita. Elman anu ngobrol harita jeung Clarissa. Teka halangan ku jalma-jalma nubararang dahar nunggu adengnya kenceli narbing. Clarissa? Kesa terus nanti kampus, ngiring ke akangnya. Elman kemana gitu? Apa kan emang ngiring weh? Insya Allah, mau parang pengintenan. Di Clarissa harita pada imut. Lu sebenernya sama Clarissa ke hayang. Nyaho sebenernya sahari Elman. Waktu nu beki nyerelek harita kebirang. Terus hampir kurang 5 menit jam setengah salapan. Untuk nak Clarissa oge harita beberes tentara ABG geus para apal. Tentaran Clarissa nu bakal ke kampus. Lalu dahar oge didinya. Harita duga ragiru daharna. Tentaran Clarissa nu geus ketinggal di beberes. Tangis ibu sesaha. Harita wawadahan harita diasupkeun di kana jero roda. Lantaran eta mentara dibawa ke mana-mana, jadinya we gitu. Tebuan di hari peni mana? Ditara dibawa ke mana-mana, dikunci we gitu. Pret, geus, tinggalkeun. Di ke bumi heula kan? Ayo ke bumi heula yuk. Ah, wis we di Ih, ayo piraku bade ngajanteng di dieu yuk ke bumi heula yuk. Dari sana bade handus heula da piraku mang kikiran. Panyemuhun mah ngatuh. Antukna dua nana harita rasup ke jero imam ka gerbang. Eta gerbang teh merupakeun lain gerbang janggung, gerbang penek we nu katingali ka jero imah oge. Elman harita nyorongkeun terapi uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga kalebet ujang mangga. Elman harita. Beri suntangan harita ka indungna Clarissa. Indung bapana Clarissa harita nu sumaya tur bageur nakaranan. Duka memang watekna kawas kitu. Mangga kendaliknya, enggak dapat urang ngadep banget kopi. Ih, kedah-kedah kan atas name. Kedah. Sok we atas angguan mah. Clarissa. Mah. Atuh panglin pangadamkeun kopi. Wios, Bu. Da bade amangkat tuh ge. Ar, terus jam sabaraha kitu ieu teh? Kedap di pas jam salapan, setengah salapan. Di iya, jadi disir macet kepada di jalanan. Oh, nyatu tena naon. Clarissa di tengah sebuah kamar dan seterusnya Clarissa di dangdan. Pake tiung meni meleteng nekeranan. Bengit gilis anu lancuni tarita arap pake kacamata anu ganti lain anu tadi. Kacamata urban lagi ke kampus we, sekalian kamar kacamata baca berenan gitu. Lantaran Clarissa itu memang kurang normal di nempel pandangan mata. Tapi makai kacamata kawas gitu teh justru kalah nama karisma kegelisahan anak keluar mancar. Elman harita anu ningali Clarissa anu keluar geus mawatasna. Nah, seterusna Elman harita pamitan ya gitu di Clarissa anu suntangan dua nana harita keluar indungna harita ngarasa bagja tur bunga bukan jeung sugan we Elman teh jadi pasangan anu jadi anakna. Sebab anaknya lebih kawaya kira teh encan ketinggalan boga ka bogo beda jeung babaturan-baturan anu sok maraba bring kari Clarissa mendetar atuh. Keur mah memang Clarissa ngahajar nolakan lelaki yang termanehna anu oge sok sieun we. Pernah ti heula oge nu datang ka dinya anu nuturkeun ti kampus tapi da tetulus rek asup teh. Padahal kali Clarissa oge resep ti heula teh. Clarissa anu naek kana mobil. Gerung mobil hari tengah gerung
nu seterusna nyemplung ini tarita ka daerah dago. Barisa. Kumaha Herman? Barisa, perantos perantos ka duka bogo. Ka duka bogonya. Cacat. Cacat ngantos pisan. Cacat kantos. Taur ka Barisa, kantos aya nu ka dieu. Rerencangan ka pungkur teh di kampus sih. Nuju atau ge nuju semester semester opat gitunya mun ka dieu tapi teu cios penginteran ningali kayaan Clarissa anu memang teu seimbang penginteran tapi Clarissa resep kumahanya kami ningali dina sareretan memang kasep sih jalmina ageur deh gitu tapi nyantos lah nuntos mantos Clarissa ugen teu sempet kebogohan sesang ajeuna dah. Oh gitu. Tapi ayeuna masih kana di kampus karena sana aya di kampus tahana mina Cepi Cepi Elman harita nu ruwas lentar manehanana apa ka Cepi memang lelaki anu memang kasep. Oh, jeung anje Cepi. Tapi ayeuna kumaha ka Clarissa? Ya, kamari-kamari sih sok nyarios ka Clarissa, hoyong ka bumi deui cenah. Kan ku Clarissa ditolak pan. Pada naon cekeng teh ah. Clarissa nage seueur kasibukan cekeng teh. Clarissa mah tukang icalan ditu jeung yeuna. Dan tak apa harus dipunten cendek itu kan ku. Terus Cepi na? Ya anjir waktu ke weh yang ke bumi sana. Nah karena Clarissa teh kan pada nampi pemegat tesok inggis ku bisi rempan ku sugan ngali kayaan Clarissa seperti sekiu mah. Jadi cenan sungkan Clarissa teh. Clarissa. Jalmi itu benten-benten watak benten-benten jalmina tapi akang mah jujur we akangnya pamina Clarissa nampi ka akang mah akang kasebut ke nyami kecinta ka Clarissa lah Clarissa di tengah reret lantaran bisa apa menenek galin sama lain sekali dua kali kan pada encan ngucapkan mana daik ente nah. Masa dakang sering ke bumi naon Clarissa tentu sekali saya terang pengen tenang naon tujuan akang kan terang sih di Clarissa ugen itu percantan pemi akang ikat cinta ke Clarissa nah ada gitu kadang ngetahin lagi akang kan tercanya harus tenang ke Clarissa berarti Clarissa itu surti surti tapi kan Clarissa ugen itu secara langsung akang nyebat cinta ke Clarissa berkedah kumaha tapi bisa cek rudak ini nama cina dianggap nanemak ke Clarissa mah kan Clarissa kayak nganggap akangnya biasa-biasa weh itu kan Clarissa yang ditemak nah segitu kan Clarissa kan namanya kahiji pami sasarangan kima itu nyaman maksudnya itu nyaman kumaha yang kan akang oke sih lebih ke cinta Clarissa uge teu mah bisa ngahalangan, mah bisa itu jeung ieuna margi. Agang sanes ka Bogo Clarissa kan? Terus sanes sanes ka Bogo. Justru akang mah sanaos akang teu nyarios ka Clarissa akang Bogo. Tetapi kumaha-kumaha ka Clarissa tapi akang terus ngangkeun Clarissa ka Bogo. Ngangkeun ka Bogo ieu hanya riosna. Teu nyarios. Tapi ku tingkah akang. Eta ge terus ngabuktoskeun yen akang teu cinta ka Clarissa. Dan akang tuh serius, mika cinta ke Clarissa. Pami akang tuh serius. Kurang akang sumping wae ka tempat ke Clarissa. Emang akang tuh ngemut kan sehari Clarissa. Akang kapan tuh terang? Kurang mah Clarissa kwa akang terang, kenal. Jangan tuh ayah nu kedah di. Dari wangkeun ti akang.
Kalau saya bisa centerang kan akan sah. Emang tak centerang, emang akan sah. Akan mau jalan anar-anar, emang itu boga segala rupa anak. Anu miskin, miskin harta, miskin dunia, miskin segala rupa anak. Ini kecida-cida tuh yang akan mengerendah teh. Emang dan memang leres. Aku mau jalan minat tiga dunia naon. Ah, kalau bisa benar harus. Akan gini anak mobil teh guntas gentos anu saha. Oke, kalau bisa bakal terangin mobil saha. Kan anu jelas. Akan tiga dunia naon. Cek elman harita memang mana yang nanti bukan naon. Sebab nuku sarare. Nuk itu jeng iya naon. Oke lah itu mana yang nanti nuk bapak anak. Jeng nu jadi inung na. Itu salah elman harita ngomong. Mana yang nama kakara arek, mana yang nama usaha. Lantaran ayah nanti diangkat jadi CEO. Emang kudangan bingung. Nilai akang suka ngomong mobil mewah. Ya, kena naon sih. Selagi anu masih anak mut nari doli lahi ta'ala, maka akang dianggowik makang. Makanan ke ngiring ke akangnya, ayah anak. Wih di kampus. Wih di kampus, weh. Tapi aku tuh mau kampus mayuna. Dika rasa perjalanan harita anu nepi. Larisa harita jeng Elman anu terapi ke kampus. Elman harita markirkan mobil na. Mobil anu beda hiji kamari warna koneng, ayeuna warna biru. Jelas ngajadikeun jalma-jalma dirinya. Anu ningali bingung segala behanana sebab Elman anu gonta-ganti mobil na. Muka beneran deko harita anu geus datang leuwih teula. Anu biasa we tugas nanti ngajemput jadi kabogohna ayeuna mah pajarkeun teh kabogoh tapi da can puguh. Sabab naon ngaranna teh Saliandra oge memang pas tadi dijemput teh budas bedus na karanan indungna oge teu nyambut nya lah indungna teu nyambut sabab deko teh eleh ku Elman. Elman kasebutkeun CEO di hiji perusahaan Benetti nu kakarep diangkat kamari nyaho ceuk jadi indungna utang tuna we Ibu Meti harita jadi dak dumadak teu panuju sabab Yanto papana deko teh mangrupakeun asisten pribadina Elman jadina teh. Berarti eueuhna naon anu komodi jeung Deko mamah. Kitu ceuk pikirna nu jadi indungna anu miharta na karana. Deko barang ningali mobil mewah tu di bawah harita ku Elman harita kerung di betur bingung dina hatena. Sabab manehna ngarasa aneh kunaon Elman ayeuna tara mawa motor? Kunaon mobilna anu mewah terus-terusan mewah? Aneh. Di mobil sana di bawah ku si Elman cenah. Mani bager-bager teuing jeung membawa mobil anu mararewah ge dibikeun deh. Minta ganti. Aneh jelema teh. Jurut harita Elman turun. Ya gitu di Parisa. Dua anak harita leumpang anu tang tuwe leumpang nanti kareupeun Deko. Deko harita nyarane dina mobil manehanna. Lalu seterusnya Elman ngeliwat. Ok Deko harita ngomong ke Elman. Man. Nani kok. Eta mobil teh mani gunta ganti wae dinya gawe di bengkel. Gimana we gawe mah. Paling mahal. Cek Elman harita bari nyengir. Yang ketaksir ku batur mobil mewah itu jeung yeuna. Aduh, aing mana emang euy. Kumaha mun nabrak tangka mahoni ta? Nya terus ngati-ati we ngajalankeun anak ke rumah mobil batur deh. Cek Elman harita bari nyengir. Ayo kang ah, nilayanan. Cek Larisa. Larisa. Larisa di tengah reret. Aduh, sepasang perpati bener-bener ya. Cek Deko harita. Pertama Deko tegas pernah diwara harita ku Elman. Tapi tak anggar we alak mereka was gitu. Ente ari-ari nama keterlaluan mah. Tapi sinir sumantir mah memang he-he. Tapi kakak selen perup. Ngan pada Elman gitu loh pak. Omong gitu cing yuna. Tayang ngelawan, tayang gitu cing yuna. Antep weh. Jelma gelo gitu cek Elman. Sedengkeun di tempat lain harita ketinggalin nuker nyerane. Barang harita Deko.
jeung Elman anu pacendral-cendral katingali ngomong. Elman. Katela eta teh geuningan Saliandra. Saliandra kacira pisan ngentap tur panasna. Barang ningali wanoja anu digigireunana Elman kacira pisan deukeutna. Oh, harita Elman ngomong. Parisa. Urang ka kantin deui yuk. Emang bener naon kan tos sarapan, tos ngopi. Anes. Saya bahasin. Jadi biasanya meser cemilan lah kan lebat lila kene. Tengah jam deh, Pan. Nah, iya tuh. Harita Elman langsung gue narik lengan ke Larisa. Larisa nu ditarik lengan harita. Kurut tiba tungkul gue bernuturkan era anak keranan. Nusa umur-umur lagi di komod di depan umum. Kuas gitu ditarik. Harita gue jajakan. Lebih karena sepenan di jajakan. Era weker Larisa matang tuna. Nu terbiasa, pampang nama. Sedengkeun Saliandra ningali kawas kitu harita amak nekaranan hatena. Ngekedur amarah nekaranan. Nah, Saliandra harita anu leumpang gancangan nuturukeun ka Elman. Elman? Elman? Tet harita Elman jeung Clarissa ngereret. Clarissa harita anu ngener ngejauhan ngalesotkeun leungeuna Elman. Saliandra, naon? Kemari hapuranya. Tidak naon. Masalah. Yuk, saya kantin. Cek Saliandra harita. Parang rek lempang harita deko ngageruan. Andra? Ya. Naon ih. Cek Saliandra harita nyereng. Deko nulempang harita ngageruan. Yep, nyepeng kena lena. Kunaon sih hari kamu? Kurang sereng wae. Kunaon eh. Nyerang sereng hentu tuh biasa wae. Cek Saliandra harita beringepeskin lengan. Saliandra. Kamu kunaon sih? Kunaon ada dekon tuh kunaon oke. Okay. Cek Saliandra harita kesel nakeranan. Sedengken. Elman maharita jengkal risan kus ini tue. Kus asup di ke kantin sedengken. Elma atrapi deko jeng Saliandra mah harita ketinggalin nanti ngadun pasara parasaya didinya. Saliandra harita ketinggalin ngeping atau ngejengkat ini tinggal ke deko. Saliandra. Ke deko harita beri lompat. Andri. Kamu kunaon sih? Gara-gara dengar si Elman. Hah? Kamu buka ke si Elman? Terus buka ke Bogo si Elman teh. Ruas sepasang kos gitu. Maksudnya sepasang kumaha? Si Elman miskin. Si Clarissa teboga. Cocok. Kamu tuh apalnya. Si Elman kan? Hahaha. Kudu apa? Lagi tampilan lagi kenyawaan. Mobil-mobil batu. Mobil bengkel. Nah, jauh kemana-mana. Dasar. Saliandra hari tadi beri cengket. Terus beri jebi. Saliandra memang kesapalin sehari Elman. Sering gede kok masa-masa kali itu apalin bapak nanti gawe jadi asisten pribadi nade Elman tangtuna oke. Deko harita nunuturkeun we ka Saliandra tukang ngeunaanna salajan teh di baeudan oke. Sedengkeun Elman harita nu geus diuk bari jajan cemilan. Harita bari ngomong. Clarissa. Kan. Saliandra do kumanya? Clarissa Pak Isyun ih meninggalkan ieu mah. Tenang aya Kang kan. Kudu sieun. Naon sieun kudu dikasieun. Tenang we. Orang keur kitu we bener we Saliandra teh nyusul. Aman. Saliandra. Sarapan. Henteu. Cek Saliandra nangtung ngarita. Emang naon? Saliandra harita ditanya kawas gitu harita lain netep ke Elman tapi netep ke Clarissa. Jadi tetep harita lu ke tunggul. Clarissa. Kamu waniannya? Saliandra emang wanian naon sih? Di Clarissa harita nasi unen. Clarissa. Kamu bener-bener? Kamu tuh apa? Elman kamu usaha? Elman hari tenun negatif ke kalari kesannya, tapi ke Saliandra.
Kaliandra, Ampura, kamu kan juga kebogol pada Eko. Terus ngaku-ngaku Herman kebawa kamu kan? Herman? Waktu itu kenankah yang Kaliandra? Lebih ada Aino apa tuh karena jadi sepuh. Daripada ngebangkang dosa. Jika Herman hari itu. Tapi kan... Kaliandra? Deko hari itu beri narik dengan Kaliandra. Nu seterusnya digusur Kaliandra teh kasarna karanan teh kote. Kamu sih kunaon sih emang kita digusur sekala rupa. Siswa-siswa nuri nyari taningali karena tinggal Deko. Wan wan ngawan wan wan ngomong sob nyaho Deko mah. Memang pinter ilmu bela diri na. Iwal teh ku Elman Deko teh taluk na teh. Elman hari Deko tiba mesem we. Kaliandra tinggi takutnya. Tapi kan Kaliandra kan bisa nekat. Kadisa, Kaliandra mau gitu, akan ke siapa? Namanya Ope kan ketinggalan ku Akang. Kalau lu ngancem ke Larissa. Tenang, ayo Akang. Mau terjadi nenaun. Hari itu Kaliandra, kan memang amuk-amukan, ntar ditarik terus ku Deko. Asalkan. Jika Kaliandra hari itu, pada ngegel segala rupa karena legenda Deko, numpanggih nyengkram, Kaliandra. Kamu nurut, kamu tenurut tinggal di akibatnya. Jika Deko hari itu, pada ngediukin Kaliandra hari itu. Kaliandra dikitukin hari itu jempe, lantaran nyaho, Deko pasti naikkan. Memang gitu, Deko itu memang buka pengertian lumayan hebat. Antukna Kaliandra teu ngomong deui hade jempe. Di panona hari tengah reretan we hari teka Elman anu keur ngobrol duaan jeung Clarissa. Awas Clarissa. Aing pokona mah kudu bisa jeung Elman. Jeung Kaliandra dina hatena ngunek-ngunek nakaranan ka Clarissa. Anu geus mampu neuleuman hatena Elman lalaki nu dipikat cinta ku manehanna tangtuna. Gara-gara indungna sagala rupana jadi bubar. Sekali rupanya jadi buaya, buyar. Kaliandra kesel nakaranan dina hatena makanya jadi indungna, tapi tetap bisa belajar kumaha.